Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rogima an purojulin idza jaa Ramadan suman salaho falam yukbar lahu. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, malam ini adalah malam yang terbaik yang Allah pilihkan kita untuk hadir di tempat ini. Karena kalau kita berkumpul satu desa dan satu ataupun satu RW, maka tempat ini tidak akan muat. Maka Allah pilih orang-orang yang dia satu frekuensi. Allah pilih orang-orang yang satu energi. Sabab jami mah ngumpul lamun frekuensi, sa energi. Kalau tidak satu frekuensi maka dia akan mental. Mudah-mudahan dong ieu ibu bapak sa frekuensi sadayana, sa energi sadayana, urang bakal dilebetkeun ku Allah ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan ini biasanya orang menghadapi bunga. Tapi ieu teh beda-beda bungahna teh. Aya nu bunga ku sabab dagang kolak bakal jalan deui. Aya anu bunga sabab sajadah bakal payu deui. Ada yang dia bahagia karena mungkin ada faktor lain. Kenapa? Karena kedatangan bulan Ramadan itu tergantung kebahagiaannya pada level yang mana. Malahan makamari kurang langkung ibu bapak ayah jami diwawancarai, bagaimana menurut anda datangnya bulan Ramadan? Bagi saya bulan Ramadan itu adalah beban katanya. Kenapa? Karena saya tidak bisa melakukan pekerjaan yang biasa saya lakukan di luar bulan Ramadan. Siapa yang ngomong ini? Dia seorang ataupun PSK yang diwawancarai oleh reportase televisi. Jadi ke PSK mah bulan Ramadan teh beban. Naon sababna? Sabab pelanggana areureun pere heula sapanjang bulan Ramadan. Engke saurna teh Syawal marajeng deui. Kenapa? Karena setiap orang berbeda, Pak. Kebahagiaan orang itu berbeda-beda. Makanya level bahagia manusia itu ada 3. Satu biologis, yang kedua ataupun yang kedua psikologis, yang ketiga adalah spiritualis. Ini berbeda-beda. Secara biologis manusia mungkin bahagia. Ibu bertemu dengan suami yang lama tidak bertemu saja itu secara biologis bunga. Bapak ke penat jeung jalmi anu mungkin tidak lama tidak bertemu secara biologis bahagia. Tetapi tidak setiap orang yang bahagia secara biologis psikologisnya bahagia. Malahan ada orang yang biologisnya bahagia tapi spiritualisnya tidak bahagia. Buktinya ada orang bulan Ramadan datang manehna mah ukur rek neangan baki we di bulan Ramadan teh puasa tara tempo lebaran manehna pangbungahna pangheulana, malahan mah batur teh puasa lebaran pangpayuna. Kenapa? Karena orang ini mungkin secara biologis bahagia tapi secara spiritualis tidak. Nah, maka mengukur itu harus dibangun dalam konteks yang berbeda. Kenapa? Kita harus menyiapkannya strategi yang berbeda, Bu. Naon margi 2 tahun kapengker laras tadi saya bukades urang lumayan eta teh di lockdown hampir sadayana kalebet ustad ge kamari di lockdown kamari matak bojona di download we nya dapat di lockdown teu ngaraji tah di download dan waya di bumi. Makanya kemarin selama 2 tahun setengah terjadi peningkatan bahwa ternyata hampir 40% istri-istri para mubalik dan dai itu positif hamil. Saya positif kopi hararamil kamari teh Bu istri mubalik deh da eta atuh di lockdown teu ngarajinya di download bojona nya. Nah, tetapi tahun sekarang alhamdulillah. Contoh Pak ya, ada orang yang mungkin dia seperti dewasa tetapi biologisnya dia kurang tidak sehat. Sekarang banyak anak-anak yang dia ataupun dia punya gagal ginjal. Itu artinya secara biologis dia tidak bahagia. Budak teleutik keneh tapi tos gagal ginjal. Aya murang kali tos diabetes aya mah Pak. Walaupun dia usianya mungkin bahagia, usia dia bahagia, tetapi secara biologis dia tidak bahagia. Kenapa? Organ tubuh dia rusak. Organ tubuh dia bermasalah. 2015 saya pernah mengikuti seminar di Thailand. Pada waktu itu ada seorang profesor berbicara begini. Nanti yang gagal ginjal adalah bukan orang tua, tetapi yang gagal ginjal itu adalah orang-orang yang atau anak-anak. 2015 ternyata Pak 2022 yang gagal ginjal anak-anak terjadi. Padahal itu 2015 itu sudah disampaikan.
oleh Profesor Herba pada waktu itu. Apa faktornya? Sanes masalah obat nu salah Bu, karena banyak faktor yang menyebabkan anak-anak sekarang banyak gagal ginjal, juga anak-anak yang sekarang sudah mulai kena diabetes. Faktor-faktor itulah yang akan mempengaruhi sistem tubuh manusia. Kebahagiaan terganggu ketika biologisnya terganggu. Ayah jami Pak, tos sepuh tapi Bu bagian organa sarai. Ayah jami alit keneh organa tos saruksak. Ternyata biologis nu kieu teh. Alaminanya malahan simkuring kantos ngobrol sareng dokter. Ternyata kata dokter ini, Ustad teu sadayana anu sok ngarokok teh panang ponok umur. Malahan aya nu ngarokok panjang umur. Saha di mana nu ngarokona tara meuli, sok panjang umurna. Jadi kalau ada bener Bu, jadi lamun ngarokok sok ngagoleh rokoknya dina meja. Jawab nyun tah nu kieu mah moal ponok umurna teh. Dia nu kieu mah panjang sabab naon? Kenapa Dok? Karena dia merokok dalam keadaan bahagia. Nah bahagia pan teu meuli. Ya, kemeri tapi bisa ngerokok. Jadi akhirnya apa? Nikotin yang seharusnya menempel di paru-paru keluar karena ada kebahagiaan yang luar biasa. Malahan ibu-ibu gitu sadayana Bu. Malahan ayah ibu-ibu anu bagja anu sehat di mana mineng brotram. Saha ibu-ibu nu brotram tara mawana naon. Ya, nu sanes mah mawa daging, mawa tahu, mawa non nyanak lauk anon Bu ieu, nyanak sama. Nu ieu mah tara, nu ieu mah bihun we nu dibawa teh, biwir jeung huntu. Tah nu kieu Bu nu sarehat mah. Nya, nu kieu nu sarehat mah batur wudunan ieu henteu tapi milu dahar. Tah ieu nu kieu sehat, biasana sok panjang umur. Mata enjing bade botramnya, bade mayunan Ramadan, pan sok balalatran, sok datang marawana naon, sarehat. Mun moal aya dahareunana, da kabehanana teu mawa. Ya. Jadi kebahagiaan manusia itu tergantung dan itu tentatif sekali. Ada orang yang dia biologisnya bagus tapi gangguan dia ataupun dia terganggu jiwanya. Dugikeun kapunten Bu nya. Ayeuna rek Ramadan nararae harga teh teu kudu dipikiran. Sok teu kudu dipikiran, keun bae cenah nararae we. Nu penting mah aya we duitna keur meuli daripada tarurun eueuh duitna. Hayam turun, nog turun, ieu turun, tapi eueuh keur meulina. Mending keneh nararae we duitna loba, da kitu nu pokona namanya. Kenapa? Karena psikologis mengganggu. Ustad kumaha cenanya Ramadan teu acan cenah ieu teh tos naik daging hayam keun bae meuli nog hayam we teu kabedag daging nama. Nog ge Ustad teu kabedag meuli ceker hayam. Ceker ge Ustad teu kabedag aya hulu hayam gampang. Ustad abdi teh daging teu kabedag, hulu teu kabedag, ceker teu kabedag, nog teu kabedag, gampang Bu, mais dikotok ngangiteu. Nu penting mah ti hayam-hayam keneh we. Kenapa? Karena kalau dipikirkan, kalau dipikirin, ini kan psikologis terganggu. Puasana encan geus mikiran harga agra, atos disimpelkeun sakitu. Kenapa? Karena hidup manusia tidak boleh terbebani kebahagiaan ini. Secara psikologis manusia harus plong. Menghadapi Ramadan itu harus plong. Dan yang paling pokok adalah bagaimana membangun spiritual ini lebih bahagia. Makanya nanti begitu datang bulan Ramadan, wah tinggal parebut masjid deh. Ibu-ibu ngaji Quran hampir unggah poe beres awal eueuh deui di masjid teh. Duka kamarana eta teh. Malahan mah bulan Ramadan teh adan teh didaguan. Mun aya masjid telat adan maghrib diamekan eta teh. Tah cenah batur geus adat ieu encan tah. Moal ngaji di kadinya cenah telat wae adan teh. Atuh waka ulah waka suudon Bu. Moating keur naon muadina. Begitu ditinggali teh nya we muadina keur buka ti heula. Nu lain aradan teh heula, ieu buka ti heula jadi telat wae. Kenapa? Karena itu persoalannya adalah apa? Ternyata jangan sampai terganggu 3 poin yang ini. Hadirin yang dimuliakan Allah, apa yang harus kita persiapkan? Yang pertama adalah ziyadatul ilmi. Kedah namihan ilmu, ngarah hampang dina hirup. Jelema gaduh ilmu mah Bu bakal hampang dina hirup Pak. Tapi lamun jelema alim niar ilmu biasanya sok berat dina hirup. Kenapa? Karena ini kuncinya. Tinggal we jami mah dari kudu sakola, kudu diajar. Keur naon sakola ge ari teu dialajar. Alarinit gabrig sakola, bari teu ara dialajar, tah ieu nu lepat teh. Padahal kuncinya bukan sekolah tapi belajar. Kenapa? Karena banyak anak-anak yang sekolah tapi dia tidak belajar, dan banyak orang yang tidak sekolah tapi dia pintar. Kenapa? Karena dia belajar begitu aja. Ibu, bapak hadir di sini belajar, bukan sekolah kita.
Sok teh anu ngiring ngawas di dia teh Bu, anu ngisi teh Bu, aya profesor, aya doktor, aya magister, aya praktisi ini. Kenapa? Kalau kita kuliah berapa kita harus mengeluarkan biaya? Ieu mah tinggal sumpingkeun ustadna, tinggal daek diajarna, beres sakitu ge. Naon sababna? Lamun teu namahan ilmu hirup bakal berat. Sakitu ya Pak. Hampang kasih kuring nyanyanak ilmu. Nya. Tinggal ukur di kopi hungkul sakieu, tapi ieu teh hampang kana hirup Pak. Cobinya ya tukang macul ti isuk-isuk jam 7 nepikeun ka jam 12 dibayarna 50.000. 50.000 ti jam 7 nepikeun ka jam 12. Tapi jami nu ngange otak, ukur ngadata, ukur ngariset, dia sebagai insinyur pertanian dalam 1 bulan dia digaji sampai 30 juta. Ukur nulis sungkul ngariset ngange otak. Tapi aya nu kitu Bu. Anjeunna mah nu kahiji kudu macul heula hoyong beas teh nya. Insinyur mah kudu mikir heula aya nu leuwih ti kitu saha ahli ilmu. Kiai mah calik dina kursi nu ngintun beas, nu ngintun no teu mikir teu nanggung, tapi nu ngintun beas unggal dinten kabubina. Artinya apa? Tah rezeki ku Allah tos diatur model kitu. Jadi hirup mah kudu hampang model kiai. Sacakan teu digawe beas tara leungit sakitu we. Itu mah kudu macul heula, ieu mah kieu we cari. Pak Ustad nuju naon ieu cenah bade ngajar santri. Itu abdi aya beas 2 karung kurunyung eta teh 2 karung. Iya. Cari kunggul eta teh Pak teu da naon. Sabab naon? Da kiai memake hate mainna. Nu itu memake otot, nu ieu memake otak, tah kiai mah make hate. Lamun hirup make hate biasana sok digampilkeun ku Allah. Pak Ustad nuju teh damang muhun kene ku abdi cenah ditangkes bilih bade kelas naon wae ge mangga abdi nu pangbayarkeunana calik we matak geuringna teh lila da. Iya di mana? Di sana. Kita harus bermain di sana. Ibu, bapak punten da ilmu ieu mah Pak sanes kanggo kiai hungkul sadaya mangga tiasa. Usah hirup abdi model kumaha? Aya 3 sakitu we nya. Hiji nya rezeki teh aya nu saperti manuk, 2 aya nu saperti orok, anu katilu aya nu saperti jani. Sok tinggal ku bapak ku ibu. 1, kita persiapkan kalau hidup kita seperti burung, maka dia akan hampang. Kieu we manuk mah geleber ka ditu ka dieu. Tara aya manuk Bu, dia beurah tara. Manuk mah hampang ka ditu ka dieu ge. Tah hirup teh kudu siga manuk. Nu kieu disebutna tawakal. Sok ini manuk mah kitu we sah ka ditu ka dieu. Dan burung tidak pernah dia hinggap dimanapun. Si pohon itu naon? Si pohon itu rusak. Kenapa? Karena dia walaupun dia duduk di sana, si pohon tidak patah. Karena apa? Karena hampang hirupna. Urang ge cicing di mana wae kudu siga manuk hararampan, tidak ada orang yang dirugikan. Kenapa Ustaz? Pertama, turutan manuk. Nya ieu ngarah hirup hampang ku mayunan Ramadan. Ieu teh can nurutan orok, can nurutan janin. Kenapa? Karena burung untuk mendapatkan rezeki dia harus terbang dulu. Tapi hiji manuk mah tara hudang kaberangan hiji eta. Ini level burung Pak, level burung manuk tara hudang kaberangan. Aya kantos ningali manuk gigisik jam 7 isuk-isuk. Tara aya manuk itu gigihan. Justru anu gigisik jam 7 mah nu boga manuk. Ari nu boga manukna kabarerangan geura ari manukna matara. Ayam itu dia berkokok itu jam 2 Pak. Ayam itu Bu kalau dia bersuara itu jam 2:30 tilu. Naon sababna? Karena manuk atau burung punya prinsip tidak boleh rezeki kadoheueun orang lain. Begitu. Mata urang sok ngalah rezeki dihampangkeun ku Allah, ulah kudu hirup siga manuk. Sok hudang milaan batur. Iman kaberangan wae geura. Ari hirup disebutkan, nah ya Allah asa susah wae. Nyarek teh susah kumaha da udahna ge berat atuh. Sok boga Bu, jam 3:30 maksimal. Minimal kita jam 4 bangun sebelum subuh. Kenapa? Supaya apa? Dibuka. Matak sepuka pungkur nyebatkeun kieu. Omat hudang sarek tong kapelaan rezekina kapacok hayam. Eta artina naon? Ngarah hampang. Komo di dieu seureung manu araran ken. Nya, buka des mah MUI-na we anu ken. Wah, hiber engke nya. 17 tahunan ya teh katingalina teh. Ya. Kan wios Bu, mending keneh Yesua 7 hiji jerona 17 daripada 17 jerona 70 hiji. Ya. Jadi yang pertama apa? Burung apa? Dia bangun
lebih dulu sok gugah pangpayuna ngara digampilkeun ku Allah. Nu kadua manuk mah lamun gugah jauh kikieuan tah. Mun manuk lamun gugah jauh kikieuan kakarepakan gitu manuk. Lain kade jadi bisi ibu udang sare jauh kikieuan hareupeun salaki. Sanes maksudna apa? Gerakan tubuhnya. Orang bangun bukan sekedar bangun, tapi jangan kalau bangunnya mendahului, tapi ternyata apa? Dia tidak digerakkan tubuhnya. Gerakan tubuhnya apa? Begitu kita bergerak, gerakan tubuhnya apa? Sok atuh Pak sujud ke Allah. Suhunkeun kanu kagungan rezeki, suhunkeun kamu anu ngatur urang, suhunkeun kamu anu nguasaan urang. Bu gerakeun kieu tuh digerakeun ku urang teh, gugah mayunan gerakeun ku urang. Sok atuh ulah eleh ku manuk. Manuk mah langsung kikieuan. Sok bapak sujud ruku, nikmat hirup sakitu. Nya, hari muka WA 8 jam mampu gak? Tinggal hari muka ieu teu bisa, bukakeun ieu na kitu. Kenapa Ashabul Kahfi 309 tahun dia tidur beleger, antibodinya hebat karena apa? Karena wa nuqallibu datal yamin wa data simal, digerakkan oleh Allah setiap hari. Makanya orang yang bergerak itu akan hese gering. Bu, lamun hoyong sehat kudu teu kenging cicing kitu we. Kan ibu-ibu teh aya dua, aya uclak aclok sehat, aya nu uclak eclok. Tah, nu uclak ecolok mah rudak. Sumun, anu uclak acolok mah sok sehat. Acolok ka dieu, acolok ka dieu, acolok ka dieu. Tinggal atuh bukades kan uclak acolok. KRW ieu unggal acara di sumpingan. Makanya katingal leuwih anom-anom kita uclak acolok. Anu uclak ecolok mah katingal. Anu uclak acolok mah Bu glowing, anu uclak ecolok mah ngagulawing. Nah, makanya ibu gerakan tubuh Pak, laki-laki apalagi bangun lebih pagi, kemudian kita gerakan. Yang ketiga apa? Burung kalau dia bangun menggerakkan tubuhnya dan dia selalu berkicau. Manuk malah menggugah ya. Kenapa? Dia mengeluarkan kalimat-kalimat positif. Dia bahagia. Kenapa? Karena ada hadis man asbaha, barang siapa yang pagi hari bahagia, maka dia hatta amsi misla dalik, sampai sore dia akan bahagia. Jadi kumaha gugahna, lamun gugahna rudat sok rudat nepikeun ka sore, lamun gugahna bagja sok bagja dugieun ka sore. Kan sahur Nabi eta teh. Matak murang kali mah tinggal, lamun sadinten bager eta teh gugah bobona geus sok tinggal Pak. Tapi lamun sapoe budak teh rudat eta teh gugah bobona dirudetkeun ku urang. Ya, kewah sih mereka ada jangan mau gugah sana kewah kaburangan, wah budak terudet, terus buat dipikir ke sore terudet. Tapi begitu dia bangun dan bahagia, si anak akan bahagia sampai sore. Itu burung selalu seperti itu. Yang kedua, yang selanjutnya, burung itu selalu terbang, dia melawan arus Pak. Lamun manuk kaditu, lamun angin kaditu, manuk mah kaditu. Lamun angin kaditu manuk kadieu, hirup mah kudu beda jeung batur. Lamun sarua jeung batur ya biasana moal hampang. Justru orang yang hampang lamun urang beda jeung batur. Kudu beda jeung batur. Nya, keun we itu ieu urang mah ieu. Keun bae. Ayanya ieu, aya salaki batur mah burial usaha teh keun bae. Teu kudu hayang sarua jeung batur. Ustad atusna pun ninggal batu mah burialan usaha teh pun ban lancek maksudna burial bun celik nyakeun bae atuh batur nu ngaburialna masalah ieu bun ngabun celikna ngarah variasi atuh hirup teh nya. Tapi begitu kita sudah masuk Pak dalam teori filosofi burung, maka dia akan terbang. Nomor pertama kahiji nya mayunan Ramadan, kahiji tawakal turutan manuk sok Mbak, date pugu-pugu atunya cangkaleng jol usum bulan Ramadan. Iya, cangkaleng jol kurunyung. Padahal biasa geda urang ge nya, tapi date aya mareuli cangkaleng buat di luar bulan Ramadan mah nya. Ngahaja beli cangkaleng teu penting-penting teh, tapi sasi Ramadan bro, kurupuk banyur ngadetak jol dararae. Sok tinggal. Padahal biasa ge aya kurupuk teh, tapi dina bulan Ramadan beda. Kenapa? Karena emang begitu. Itu nilai ketawakalan manusia. Ya. Simkuring sok nyontohan ge Pak. Bu kapungkur 2 tahun kapengkernya, lamun ngadengin nu batuk deg-degannya. Aya nu batuk dia. Sia jeung batuk. Urang teh jodeg alas ya, buating kopi.
Ibu, atunya batuk mah tong ngiring ka masjid. Mun atuh neng dah yang ka masjid, ibu teh cenah eungap di imah masana. Mun atuh tong ka dieu ari batuk mah tinggal Pak nu batuk wae dicurigai kamari. Atau sih di bumi batuk mah kena ibu anu teu batuk cenah atuh cenah da pepeurieun anu teu batuk teu ngaraji atuh nu batuk-batuk cenah. Ya. Dugikeun ka punten di asim kuring datangi salakina eungap dicarek atuh ku bojona. Eungap keur menuju nusung corona bapak teu eungap ayeuna cenah atuh dah hayang eungap mah ayeuna engke deui sia geus corona sia ieu sedih loba satgasna engke deui sia kumaha atuh dah hayang eungap ayeuna dititah eureun eungapna eureun we eungapna maot jelema teh caruriga baheula mah teh kapungkur mah ayeuna mah alhamdulillah da covid mah aya keneh Pak. Aya kene malahan WHO mengatakan belum hilang tapi nah ayeuna regreg. Daya masalahnya penak jeung jami. Malahan ayeuna mah kieu sok disirek eungap. Disirek batuk sok ayeuna mah naon? Tos regreg ayeuna mah mangga naon sababna? Da teu bahaya. Oh, berarti gitu. Berarti apa yang membuat bahaya? Sebetulnya bukan batuk teh naon? Ieu tah. Ya, mindset pola pikir. Kini kan ayeuna ge aya keneh biasa we teu naon. Da di dieu kamari mah teh. Ngadenya amulan ngeong-ngeong gebeg. Sok. Aslina sim kuring sanes bohong Bu. Aya dugikeun ka aya di perapi ku sim kuring. Keukeuh we eta mah lamun ngadenya amulan gegebegan. Dugikeun ka ayeuna. Beres ayeuna mah rek amulan nu apa ge sok dikersakeun eueuh di amulanna ayeuna. Kamari mah supir amulan teh usah meuni capek abis ngajajabkeun mayit sadinten 13 ayeuna mah seueur nu maot cenah kitu. Ieu teh kumaha atunya? Tah barat mata sok hirup mah kieu Pak, entong serius teuing. Naon margina serius teuing mah capek model kamar. Matak nu kamari geuningannya anu teu bari samaca gagak. Justru anu bari samaca kamari nu tararegang. Nu teu bisa maca mah teh apa ciri Covid. Semua udah macana gitu bisa mata ciri kopi teh naon teu bisa maca garaga malahan mah aya nu langkung nu kitu nu gelo salami roma sama salami Covid sarehat padahal nu gelo malain teu di masker deui teu di calana jararaga gue sababna da ieu atuh nu gelo mah teu loba pikiran sok banyak tuh nu gelo stres Sun, pada nu gelo mah teu stres. Stres mah urang nu sareha. Nah, usah nu gelo teu stres. Amanya tuh nu gelo stres. Ari ibu stres mah nu sehat. Nya, tah eta jadi ti dieu kuncina. Sok ayeuna mah alhamdulillah Bu sarehat sok. Mudah-mudahan nya lebaran ayeuna mah sok parariki. Nya da katingal di dieu ge nu tara piknik mah beungeut. Da benten atuh nu sok piknik mah beda, ieu ge kinclok. Oh, kamar ngaos aya ibu-ibu. Ibu sabaraha visual 55 kantos piknik teu acan Ustaz. Bu eta 55 tahun san pernah ningali monyet. Atuh ibu ka kebon binatang sakedap atuh. Mun sanapun lancik tara mawa ka mana abdi mah di bumi we cenah kieu. Pantesan cing dikatingali rudet. Da irungna ge begitu katingali. Tah ibu, sok ka ayeuna mah ayeuna tos dibebaskeun sok minimal ka kebon binatang sok cing warawuh jeung monyet. Nah kade lamun urang piknik ngaranna ge healing lamun nuju healing kudu bahagia sok urang rudet mahnya di Pangandaran parebut enog parebut asin jeung salaki ongkoh rek piknik atuh ieu teh asin bapak mah hayang asin ieu hayang asin ieu eta jam medut we punya dina bales teh karari ongkoh healing macing bunga atuh kebun binatang parebut sama geura ongkoh rek healing macing bunga lebar. Kenapa? Umur kita tidak panjang, jangan dibikin budak sakit tuh. Lebar hirup teu pararanjang. Kapungkur mah 100 tahun yiswa, urang mah ayeuna pararonok tinggal. 60 teh tos langki jami 70 tos langki ayeuna mah. Sok pangetangkeun ayeuna Bu. 80 tos teu aya jami ayeuna. Tak mata cing bebaskeun kawas manuk. Naon ngaranna? Ngarahampang hirup teh. Haraos ku simpul. Budak loba nya ye kemudian incu loba santai we naon da geus dirijian ku Allah urang we nu tenang sakitu tapunya mulih ti dieu kade bisi rarudet bari pangajian teh kareu nah ibu ni kararudet ieu nu kabiasina ustad nerangkeun di asal lieur kana otak pengajian mah lain dibawa lieur dibawa tenang
Karena apa? Supaya nanti semangat ibadahnya. Makanya ada yang menyatakan, kenapa ibu-ibu doyan ngaji? Oh, tinggal. Ibu-ibu mah udah mau bisa dicari pengajian Pak. Nah Ustadz, karena ada hormon estrogen dan ekstradiol. Hormon yang ini ada di ibu-ibu, yang dia akan kuat ketika mendengarkan sesuatu. Makanya dibandingkan dengan bapak-bapak, lo pakai ibu-ibu pengajian. Di mana-mana aja. Aslina, kenapa? Estrogen ini dan ekstradiol di hormon ibu-ibu mempengaruhi hipotalamus dan sistem limbik di otak dia, sehingga dia hebat mendengarkan sesuatu. Kan ngaji mangangnya iya. Nah ibu-ibu mah iya mah kuat, iya mah sagala kadenge. Sumun, ibu-ibu mah sagala kadenge. Naon sababna? Lamun tatangga meuli TV na can tepi geus kadenge beritana pokona mah. Mata kitu, mata ngomongkeun batur pagawean saha? Ibu-ibu. Sabab naon? Kan kudu anu ngadengekeun ngomongkeun batur mah. Manya ngomongkeun batur sorangan ibu geus sok cobiannya. Ibu nuju naon ngomong nyalian ngomongkeun batur mah ngeunaheun kudu aya batur. Maka kenapa ininya kuat? Yang kedua ekstradiol kemana? Mudah untuk menerima nasihat. Betul Pak, perempuan ini lebih panjang umurnya 4 tahun dibandingkan laki-laki. Lebih panjang usianya 4 tahun dibandingkan laki-laki. Kenapa? Karena dia lebih cepat menerima nasihat. Kalau dia sakit lebih bersabar dibandingkan dengan laki-laki, maka umurnya akan lebih panjang 4 tahun dari laki-laki. So, cobi pangetangkeun ku Pak RW, Pak RT di Salemur pasti loba keneh rana tibatan duda. Oh, masa pangetangkeun bisi teu perkanten. Kenapa? Karena frekuensinya begitu. Mata Bapak Ibu simkuring mah kieu we nya, lamun ayeuna aya syariat Jumatan ke ibu-ibu da sepa masjid ku ibu-ibu sok. Nang ku Nabi teh ibu-ibu matong Jumatan di Masjidil Haram, Masjid Nabawi, walaupun ibu-ibu tidak syariatkan anggar we nerecel ibu-ibu jarumatan di Masjid Nabawi sareng di Masjidil Haram. Kenapa? Karena emang ibu-ibu mudah menerima nasihat, itu aja. Maka kalau mulai kenapa ya ibu-ibu doyan ngaji? Emang ibu-ibu mah secara teori otak mudah begini. Kieu we komo unggal pangajian dibere jajan ku salakina geus moal bisa dicarek eta. Bunda mau kemana? Mau ngaji. Nah, oh ini kan jajan 2 juta. Eta Pak, marajal atuh. Jalan teh, wah lancar punya. Ningali supermarket teh cararaan atuh. Kenapa? Karena itu emang teori ibu-ibu. Begitu. Jadi makanya tenang aja Bu. Kemudian Bapak Ibunya, ini kita hidup harus seperti apa? Burung. Ada yang lebih dahsyat dari itu. Apa? Namanya taslim. Kalau tadi tawakal, menghadapi Ramadan yang pertama tawakal. Level tawakal paling rendah Pak. Ada level kedua lebih hebat, namanya taslim. Apa? Orang yang mempersiapkan seperti baju. Manuk mah kudu hiber heula, orok mah henteu. Ngagoler gigireun ibuna, tewak ku ibuna. Bak gegemol nen. Sakit we orok. Rezekina leuwih gampang tibatan manuk. Manuk mah kudu hudang heula, kudu hiber heula, orok mah henteu. Ukur geuwat pada ngarawu. Rezekina tos disiapkeun. Nya. Bro kaluar tina patuangan ibuna. Allah tos nyiapkeun. Cing karunyu ngadenge sora orok anu mawa dahareun. Kanu bade ngalayat ka orok eta. Aya nu nyanak rangina. Aya nu nyanak leupeut, aya nu nyanak ulen, kamu saha eta? Cing ari ulen keur saha? Ranginang keur saha? Heuda orok can kana ulen atuh. Kerek bisa ceurik hungkul orok mah, tapi ulenna keur saha? Leupeut di oncoman sama loncoman, manya orok geus kana sama oncom. Anu ngahekok panggeulana saha? Bapana tah. Nya orok ngucurikna geura bapana nu tuang leupeut. Kenapa? Karena rezekinya sudah disiapkan oleh Allah. Baru suara saja itu sudah dibuka peluang rezeki Pak. Kade Bu, kapungkur aya istilah kieu, mak sabariji murang kali 15, namun seueur-seueur teuing kan loba budak loba rezeki. Eta masalah. Makanya dulu orang tua melahirkan itu 15, 13, 12 tarangannya bidan, tarangannya dokter kandungan, nange paraji Pak. Ku paraji berarti tabakungkul ke borojol, bari paraji na gitu sakola itu. Sakola di mana? Ya sekolah paraji. Ya, tapi dia secara apa? Dia melahirkan pakai hati, dicabak ke budak teh bro, teu aya nu disalesar kapungkur mah orok loba ge.
Kenapa? Karena itu setiap bayi yang lahir membawa rezeki yang berbeda. Budak loba rezeki, loba budak loba rezeki. Ayeuna mah panke, neng tong loba ting budak cenah lieur. Budakna can kaluar lieur nangis aya. Iya kan? Inung nangis lieur teh heula. Orang lagi can kaluar, di dieu teh orang teh budak. Kumaha nya kenapa ieu ke sakola mahal, ayeuna we geus mahal tinggal di SDIT cenanya, ayeuna geus mahal SMP teh, budak teh di jero teh Pak, kikieuan we lol cek budak teh erek moal. Ya, karena itu persoalannya. Ini Pak, padahal begitu dia keluar menangis, awas Bu. Dia taslim, dia siap untuk menyelamatkan, dia taslim rezekina terus ditanggung ku Allah. Dokter menang rezeki sabaraha di saya sarayeuna. Anu kelas 3 wae terus belasan juta, nu kelas 2 terus puluhan juta, anu kelas 1 mah eta mah levelnya luar biasa. Tilu keluar orok dibesret wae rezekina luar biasa. Bagi seperti itu. Orok nangis. Begitu rek disusuan, eueuh cai susuna. Ibu hari waktu aya cai neh. Lah. Biasa ada orok mah teu hari waktu. Ari orok apa? Lamun ayeuna kaluar cinen indungna aya anjeun teu. Orok mah kaluar we taslim kumaha engke we naon sababna mah nya budak ceurik nepikeun kate disiapkeun cai susuna usan ucu wae tinggal susu mah aya nya bari teh geus ageng komo orok keneh. Nah, kenapa harus dikhawatirkan oleh kita? Karena apa? Karena teorinya begini. Ini saya sudah disiapkan. Kenapa? Karena ada teori taslim. Saya tidak menggunakan teori tadi. Mungkin teori burung. Saya datang ke sini atau terbang. Ini juga udah disiapkan. Komor. Lamun ibu cainena teu aya gampang geus disiapkeun ku Allah. Susu sapi geus aya di mana-mana. Sakit tuh. Enteng sakit ge teu kudu mikiran. Kenapa? Karena anak sudah disiapkan rezekinya. La tamutun nafsun hatta balagha rizquha. Semakin anak keluar dan dia menangis berarti rezekinya sudah disiapkan. Justru lamun budak keluar ti indungna teu ceurik ngagebeg indung bapana. Begitu keluarga, alah sia teh eueuh soraan budak. Kunaon bapak? Luka atuh cenanya mama, kumaha atuh ieu? Dewa telepon dokter, telepon. Kenapa bapak ibu? Kalau dia 10 detik tidak menangis, itu akan terjadi cerebral palsy, Down syndrome, kemudian ada penyakit-penyakit yang di anak yang terbawa ketika lahir. Hanya dari menangis yang telat si budak bakal loba masalah. Mata kudu ceurik budak mah keluar tina patuangan teh. Cobi lamun keluar tina patuangan do nyerenge. Bunga tuh. Budak dia hehehe aduh alhamdulillah sia orok sia batur mah ceurik ieu mah ceurik kate urang teh jauh curiga ayeuna teh kunaon budak teu merenge ada masalah. Tidak menangis saja itu bermasalah, begitu dia menangis sudah disiapkan oleh Allah. Mata budak lamun teu nangis Pak 2 detik atau 2 menit Bu sampai 10 menit masukkan inkubator di kieu di kompak jebret jebret 3.800.000 hayang budak ceurik 3.800.000 dilebetkeun kana inkubator ngarah ceurik budak ngabadagang budak teh ceurik wae dipencet ku indungna ngarah cempek serba salah budak teh ceurik dipencet ngarah ceurik akhirna ceurik wae dipencet ngarah jempek ari abdi teh kedah kumaha atuh mama serba salah. Biarkan anak seperti itu karena intinya rezekinya sudah disiapkan oleh Allah. Sabaraha tahun nena? 2 tahun. 2 tahun. Tong mikiran naon? Orok mikiran teh selama 2 tahun. Santai orok. 2 tahunan eta Pak ditinggali di dakulaan lagi hamil lain sampai 2 tahun dia tidak pernah memikirkan apa-apa. Punten Pak, ieu teori luar biasa. Tingali ku Allah geus disiapkeun susuan budak 2 tahun. Budak nama karek bro geus disiapkeun SOP-na cek Allah 2 tahunan. Berarti di budak salami engke sampai 2 tahun geus teu kudu dipikiran ku budak ieu. Geus disiapkeun naon margina orok mah tasbih. Nah ustad da teu boga dosa orok. Orang mati boga dosa. Rezekina ge tinggal hararampang gitu. Nya, ari manuk mah aya dosa sok naon sok macokan barang nu lain. Aya keneh dosana. Ari orok mah teu aya, ari orok teh digawe dosa naon?
Orok tara ngomongkeun batur. Nya, mau nyaya orok gibah ngariung orok. Nya, ngariung orok kungku ti luar keun naon ieu ngarobrol moal aya orok mah nya. Kenapa? Karena dia taslim, dia sudah siap, ditanggung Pak 2 jam berapa? Itu ditanggung 2 tahun, tidak perlu Anda pikirkan. Ketika dari ibunya tidak ada, sudah disiapkan oleh Allah apanya? Bulan Ramadan, cing taslim ke Allah. Sabulan geus disiapkan rezekina ku Allah. Tara aya nu kalaparan sasi Ramadan tak. Saya belum pernah menemukan ada yang kelaparan di bulan Ramadan. Walaupun orang kosong perut tapi dia tidak kelaparan, tetapi dia lapar karena dia memiliki apa? Ada bagian otak lipostat mengatur asam lambung jadi hebat. Katanya di lipostat tamina bu, mengatur asam lambung. Lamun kosong patuangan, ente kalau betana naon tapi teu niat puasa, lipostat teh jo langsung naikeun asam lambung. Tapi kalau dia kosong patuangan, dia tidak akan kelaparan karena lipostat mengatur asam lambung supaya tidak naik. Eta hebat. Dugikeun ka akhir Ramadan, tuangan teh ngadon muat tiap meja KL usik kabehana. Nah, taslim lu gitu. Banyak teh percanten kene kana rezeki Allah. Ya. Eta ini keler. Malahan mah budak hayang dahar ulah keur lebaran. Mama, hayang kue bangkit ih saiki lebaran saminggu deui. Ngarulang we kieu. Heuh teh sakitu geus dijieun nya. Mama yang itu entong kayak lebaran. Kabehanana ditahan naon margina kade Pak. Ieu mah datas taslim nu ieu mah. Sabab ieu mah engke rezekina dibuka di mana Idul Fitri. Aku air budak eta hayang kue. Nya, teu meunang. Bapana geus sarua ngatu ngaraosan segitu entong sia engke lebaran. Hari poe di dinten lebaran dibuka sadayana nya. Tutup pel dibuka kabehanana. Nah, eueuh nu nyaho. Nah, pesna kue mau ngabalarosan tuh. Dikersakeun ku alam teh kitu. Ka mana mengkona ngadon ngabararaso. Nya, kadari itu kadieu tah eta taslim teh mah nya nu kitu dipercanten keneh tah Allah matos ngatur kieu, Pak. Makanya beureum di Indonesia 2 poe tah, 2 dinten lamun Idul Fitri. Ya, tanggal 1 dan tanggal 2. Kenapa? Karena emang bahagiana teh 2 poeun eta teh. Tanggal 1 tanggal 2 mah baharunga teh. Tanggal 3 jo langsung beda deui beungeut teh. Kenapa? Karena emang begitu. 2 hari orang bahagia di bulan Ramadan diakhiri di Idul Fitri. Dinten kahiji wah, bagja sadaya. Tara aya nu pasea malaman bulan Ramadan tara. So, dangukeun punten Pak. Dalam ilmu psikoterapi tidak ada yang pernah bertengkar di hari raya. Tara bulan Ramadan. Hanya orang-orang yang dia bermasalah dalam agama yang bertengkar di hari raya. Rata-rata di hari raya membungah sadayana. Kabrum bojona. Bapak, taqabbalallahu minna wa minkum. Ceurik ibu. Calakina jo cirama hampura mama. Keun bae da ceurik lagi satahun sakali. Peupeulieun nu ngapoeun teh atuh lebaran-lebaran. Keun bae tong dicare. Kenaon mama ceuriknya atuh pas na hayang ceurik we tuh. Lebihkeun ka ceurik teh jadi berkah di Allah. Tah eta nomor 2. Sakitu Bapak Ibunya. Nomor 2, siapkeun taslim. Sing yakin rezekina ku Allah terus ditanggung. Geus ditangtoskeun dugikeun ka Idul Fitri. Nu katilu pas takwid, apa takwid? Rezeki seperti janin. Janin dilebet. Ibu nuju ngandung, apal teh ieu budak rieu. Uninga teh ieu murang kali rieu dilebet. Tong boro-boro bapana indungna we teh apal. Ieu budak rieu, ieu budak demam, ini anak ada masalah, apakah dia apakah dia bernapas? Tidak. Tapi percaya we di jerona teh ditanggung ku Allah. Salami eta dina jero patungan si janin di kikian keneh bergerak, kita yakin dia sedang hidup. Kita sedang hidup. Punten Pak, bujang-bujang Bapak, Ibu we teh apaleun jero ieu. 8 bulan 10 dinten si orok di dieu. Teu apal naon, indungna dagang atau dahar baso. Ari bulan kalina keur tuan baso teh. Duh ka teu apa. Indungna keur ngalotek ari orok di dieu, tinggal janin dilebet nuang lotek teh.
Bapana ayeuna keur naon budakna mah di jero duka teu apa. Nah Ustaz, langkung ditanggung ku Allah. Kenapa? Dari makanan yang masuk belum tentu dia memakan itu. Ta eta disebutna teh tapwid, yaitu tingkat manusia yang betul-betul bersih, darahnya pun tidak kotor, sehingga dia bukan ditanggung lagi ku Allah, geus disiapkeun jeung wadahna ku Allah. Kantun kitu we di jero janin mah kantun calik we tos teu kudu dipikirkeun ka jalmi anu ngurusna wae teu ngurus sakitu. Ustaz biasa urang kitu biasa Pak. Level nu mana nu tadi teh nu kiai calik dina kursi tiap dinten aya nu ngintun beas. Kieu we nu ngurus. Teu ngurus sawah, teu apal muni, teu apal bolokot, tapi beas bunga dinten sumping, malahan mah beas nu pangeunahna sumping. Nah, da takwid kiai mah di jerona. Rezekinya sudah tidak diperhitungkan oleh diri. Sakapeung Pak rezekina teh leuwih loba tibatan pengeluaran. Mata kiai kapungkur mah putrana 13, 15 naon margina. Da teh aya di padamelan atuh iwati nyonya obojon. Terus ngajar ngaji sakitu. Sok punten ayeuna Ibu sasih Ramadan ayeuna Ustaz kumaha lamun di level takwid. Kita tidak perlu memikirkan sesuatu yang bukan di batas pikiran kita. Udah itu aja. Malahan katanya di Madinah selama bulan Ramadan dan Masjidil Haram rumah sakit tidak pernah ada pasien. Cara rehat teh jelema nepikeun ka dokter teh dina bulan Ramadan mah teu aya damel dan itu digaji oleh pemerintah. Kamu diam tapi aku gaji. Takwid ngaran. Karena dokter di sana jarang menemui pasien di bulan Ramadan, maka digaji dengan harga yang cukup besar. Namun saur pemerintah, kumaha tun abdi nanti aya pasien keun bae. Tah di ditu mah Pak mun sehat dibayar teh, lamun gering justru teu dibayar. Dibalikeun di Indonesia anu gering dibayar teh, mata loba nu gering. Malahan semoga BPJS hayang gering. Harusnya lebar BPJS nah, tapi teu gering-gering jo gering we. Ya, wongan ari itu masanya Pak. Dia diberikan apa? Orang sehat itu dibiayai. Orang sehat dibiayai. Tah itu Pak, muhunnya urang siapkeun 3 poin mayunan Ramadannya. 1, tawakal, maka hiduplah seperti burung. Yang kedua, taslim, hiduplah seperti bayi. Yang ketiga, takwid, hiduplah seperti jani. Semua sudah diberikan oleh Allah kemudahan. Tergantung kita level di mana untuk kita mendapatkan sesuatu dari Allah. Sekali lagi, benahi diri kita. Silahkan mau di level mana. Allah sudah mempersiapkan bagi kita. Tinggal kita berada pada level yang mana. Kadek mulih ti dieu tong loba pikiran deui, sok lakukeun naon anu nembe ku ustaz didugikeun. Ini adalah ilmu tasawuf tingkat tinggi yang dulu di pesantren disebutna tauhid. Ta ieu teh disebutna teh ajaran tauhid. Insyaallah mulih ti dieu ibu bapak sehat walafiat sadayana. Digampilkeun rezekina ku Allah, cing arageun milik sadayana, murang kalina cing soleh-solehah. Terus cekap sakitulah tong lami-lami teh nya.